Tangtuna dina mangsaina aya nu ngageunggeureuhkeun mitra-mitra. Ret ujang ngareret ka kenca ka katuhu tapi nu ngageunggeureuhkeun tangtuna nyatana teu kadenge teuing ti mana datangna ngan tangtuna kadenge sorana mun eces centrena karana sorana sora awewe jeung asa kenal eta sora awewe teh tangtuna mitra-mitra. Ujang anu geus mesot mesat tangtuna mitra-mitra nyaetana bedog ditukangeunana tangtuna mitra-mitra nyaetana ade dina mangsaina. Coba kadek jang, burulah selapar yeuh. Cek ujang tangtuna mitra-mitra seret bedog tangtuna dipesat dina mangsaina. Barang eta bedog rek diulangkeun tangtuna mitra-mitra kadenge tangtuna mitra-mitra dina mangsaina aya nu batu. Ulah diala. Kadenge na teh ku ujang. Gebeg. Ujang anu ngagebeg reuwas dina mangsaina tangtuna mitra-mitra. Sabab ujang dina mangsaina ngadenge sora anu tangtuna nyatana anu ngalarang eta tangtuna nyatana cau cau lampung anu dituar ku manehna dina mangsaina.